Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwatu iman rahimakumullah, jika kemarin kita membahas tentang besarnya pahala orang-orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala, yang disebutkan dalam ayat ini yaitu orang-orang yang dimaksud adalah sahabat Utsman bin Affan. Di ayat yang kedua Allah Subhanahu wa taala masih menyanjung mereka dengan kalimat alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah tsumma la yutbi'una ma anfaqu manna wa adan lahum ajruhum inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Orang-orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah kemudian tidak mengikutkan apa yang mereka infakkan dengan manan dan juga adzan, bagi mereka pahala di samping Tuhannya dan tidak ada ketakutan bagi mereka dan mereka tidak merasa bersedih. Dalam suatu riwayat dikatakan ayat ini turun satu tentang Utsman bin Affan yang kemarin membawa 1000 dinar di kumahanya teh. Dia mau maki di kieu. Jadi dicandak dina acukna langsung dina gamisna dugikeun ka di naonnya namanya dikitu ya. Nah, kemudian di riwayat yang lain ternyata datang sahabat Abdurrahman bin Auf. Dia berkata, "Rasulullah, aku punya 8.000 dirham, 8.000 dinar." Kemudian kata dia, "Aku sudah sisakan 4.000 dinar untuk keluargaku dan 4.000 lagi aku serahkan padamu untuk berjuang di jalan Allah yang aku pinjamkan pada Allah Subhanahu wa taala." Nah, kemudian datang Utsman bin Affan lagi, "Rasul, sudah aku siapkan 1000 unta untuk dibawa perang. Lengkap jeung parabna jeung para botanana." Dibikeun kasos kitu. Ya misalnya harga unta wae dikira-kira 50 juta kali 1000 meureun 5 triliunan. Infak para sahabat sampai seperti itu. Nah, ikhwatul iman rahimakumullah, kalau yang di ayat sebelumnya dikatakan pahala besar orang berinfak di jalan Allah, maka Allah memberikan peringatan di ayat ini bahwa orang-orang beriman itu adalah orang-orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah, tsumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wal adan, dan tidak mengikut sertakan apa yang mereka infakkan itu dengan manan atau dengan adzan. Manan itu Fatimah rahimahullah menyebut-nyebut bahasa terjemahnya apa yang sudah diinfakkan, wala adzan. Kalau adzan itu menyakiti hati orang yang diberi. Nah, Fatimah rahimahullah, suatu ketika ada satu biji kurma yang jatuh. Nah, ini jadi dalil kalau barang-barang temuan tetapi mudah rusak, mudah basi, maka lebih baik dimakan. Maka Rasul memerintahkan pada para sahabat untuk memakan kurma itu, khawatir menjadi busuk dan mubazir. Tapi untuk benda-benda yang tahan lama, Rasul memerintahkan untuk menyebarkan, kemudian menyimpan 1 tahun, kalau tidak ada yang mengaku baru dapat dipergunakan. Nah, ini kata Rasul, makan oleh kalian. Tapi ternyata para sahabat bertanya, "Kenapa Rasul engkau tidak memakannya?" Maka Rasul mengatakan, aku takut itu dari harta zakat, karena zakat itu diharamkan bagi Muhammad dan keluarganya. Dan zakat itu ausahun nas, adalah kotoran manusia. Jadi zakat mah kotoran manusia. Nah, infak pun mungkin tidak jauh beda. Nah, ini mengisyaratkan bagi kita kalau berinfak itu kudu siga micen kokotor. Micen kokotor mah teu ditingali sugan ditingali atawa diucapkan selamat jalan. Henteu ditingali acan, dipopohokeun.
Jadi infak mah, zakat mah itu alangkah lebih baiknya jika dilupakan, tidak diingat-ingat. Cara melupakannya bagaimana? Nah, lamun merek mah kahiji cing sering. Lamun sering mah kayak orang teh jadi henteu naon? Teu ingat. Biasana diingat-ingat mah merekna sakali. Rek leutik rek gede. Tapi kalau merekna sering, tah eta mah biasana dia akan lupakan. Oh Ustaz makomo lamun sering cenanya beuki inget lamun merena ka sajama tak kusabab kurang sadayana hayang mapokeun mere teh tong ka sajamaeun bisa mah saloba-lobana jalma dibere nepikeun ka urang teu inget sahawai anu dibere. Untuk apa? Untuk menghilangkan pahala-pahala atau menghilangkan perkara-perkara yang bisa menghilangkan pahala dari infak yang telah kita keluarkan. Bahkan iwatimar rahimakumullah di ayat ini kalau berdasarkan gramatika bahasa Arab setelah yunfikuna fi sabilillah itu kemudian summa. Kalau summa itu berbeda dengan fa walaupun sama huruf at-tof. Jadi summa itu ada jeda lama. Tidak sama dengan fa. Kalau fa itu langsung. Makanya ini menandakan bahwa orang-orang yang berinfak di jalan Allah itu summa dalam jangka waktu yang panjang dia tidak mengingat-ingat lagi teu dibeja-beja deui. Ya lamun bisa sakedeung mah parantos keneh tapi ya mah lila geus lama tapi teu diingat-ingat teu dibeja-beja. Karena memang godaanana merek mah nya kitu, ingat-ingat. Komo hiji waktos mah ngabantuan hiji jelema nuker butuh pisan nya gede terus we hiji waktu manehna minta deui urang keur eueuh menyebutna teh dasar koret mopohokeun kana kahadean anu baheula langsung we urang teh godaanna teh hayang ngabeja jakeun pan ku urang baheula teh inget maneh teh tah jadi we kaluar tah eta maka di sini diungkapkan dengan kalimat summa menjaga keikhlasan dalam beramal itu ternyata jangka waktunya ya sampai nanti ketika kita meninggal dunia tah eta mah geus aman. Lamun misalnya orang hirup kene masih kene aya wasilah celah setan untuk mengurangi pahala yang sudah kita dapatkan di antaranya dengan cara ini. Nah, apa yang diikutkan itu sehingga bisa membatalkan pahala? Yang pertama adalah manan. Manan itu dari kalimat minnatun, artinya itu kenikmatan. Dalam Al-Quran ada walaqad mannallahu 'alan nabiyyina, dan Allah telah memberikan kenikmatan kepada para nabi. Sedangkan asal pokok manah itu dari minnah itu dalam bahasa Arab artinya memotong atau mengurangi. Ini diungkapkan karena orang yang menyebut-nyebut pemberiannya itu seolah-olah memotong atau mengurangi pahala yang telah dia dapatkan dengan menyebut-nyebut apa yang telah infakkan dari pahala yang telah ia dapatkan. Anu kedua adzan, kalau adzan mah gangguan. Disebutkan gangguan karena orang yang diberi merasa terganggu dengan pemberian kita. Ya, pemberian kita. Nah, bedanya kata para ulama, kalau manan itu menyebut kepada orang yang diberinya. Jadi kalau dibere teh ingat kan ku urang dibere, kan ku urang tah kitunya cing atuh ngarti, cing atuh kudu balas budi. Oh, tah kitu. Eta mah kajama orang anu diberena. Tapi kalau adzan dibeja-bejana teh ka jelema nu sejen. Si eta teh bisa kitu teh. Oh. Eta budakna bisa karitu bisa maju teh baheula teh ku saya tah eta disebutna adzan. Jadi gangguan kepada orang lain sehingga dia merasa tidak nyaman, tidak tentram dengan apa yang telah diberikan. Bahkan ke zaman kiwari makan kudu diselfiean, kudu diposting di media sosial, erek meret. Nah eta teh bisa jadi manan wala adzan. Mungkin dibedakannya untuk dokumentasi dan yang lainnya. Tapi alangkah baiknya kalau dokumentasi bisa disamarkan nih orang yang menerimanya. Mudah-mudahan bisa
menjaga. Oh, berarti kan ngabejakeun teh lain umum mutlak kesahawae bukan, tetapi kepada orang yang tidak punya kepentingan. Tanah grup mah punya kepentingan tidak. Kalau misalnya cukup dengan ini telah disampaikan kepada yang berhaknya, terus gitu cukup santai. Atau fotona diblurkeun kumaha we lah untuk menjaga. Tapi kalau untuk yang tidak punya kepentingan atau ada orang yang tidak punya kepentingan, nah itu takutnya terjerumus kepada ini. Karena memang itu berkaitan dengan transparansi, kepercayaan, kemudian juga menjaga pengelolaan keuangan, misalnya itu mah diperbolehkan. Ya, jaga tetapnya seperti itu. Jadi mun KPM DKM atas we ka DKM gitu. Namun misalnya engke aya naroskeun DKM gaduh tah ieu atos gitu. Aya diumumkeun mah kade bilih kanu ieu ngajagina. Nah, ibatimah makumullah, maka kata Allah orang-orang yang sudah menginfakkan di jalan Allah tidak diikutkan dengan manan dan adzan itu lahum ajruhum inda rabbihim. Bagi mereka pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, gitu. Jadi geus nyangse, geus tenang karena mereka sudah punya keyakinan pahala urang mah ayana di Allah. Erek itu nu dibere hade, rek nu dibere ngucapkeun nuhun atawa teu ngucapkeun nuhun atawa hiji waktu mah malik goreng ka urang pada sok dibere, ada urang mah pahalana aya di Allah. Nah, ieu lahum ajruhum inda rabbihim. Dan Allah menjamin wala khaufun alaihim, dan tidak ada ketakutan bagi mereka. Ketakutan itu adalah perasaan yang akan timbul atas kekhawatiran yang akan terjadi di masa depan. Jadi anu merek teh geus eueuh deui kahariwang. Ciga ieu, ciga Utsman bin Affan, ciga Abdurrahman bin Auf, geus eueuh kasieun itu. Begikeun ka Abu Bakar mah sebatkeun, naon nu disesakeun keur anjeun jeung keluarga, abi nyesakeun Allah. Dugikeun ka samodek kitu. Tah keur urang mah mencan bisa samodek kitu minimal sapertos tuntunan Allah, henteu syaraf, teu berlebihan, nu kadua teu iktar, henteu nepikeun ka koret saeutik gitu. Jadi lamun misalna 100.000 mah dikodok 100.000 asa berat kaluarna. Dikodok kan 10.000 piraku 10.000 ka tengah-tengah 50.000 tah 50.000 mah ya keluar lempeng. Anu 50.000 bisi budak hayang jajan, bisi hayang rokok, aya keneh tah tos we sakitu. Lempeng. Tong maksakeun 100.000 engke bisi aya hayang rokok, duh make kabeh jadi ngareungitkeun. Ustaz, eta kan Utsman diumumkeun sampai ayeuna. Ya. Sebenarnya itu sampai terjadi masalah. Anu ngumumkeun saha? Eta dina keterangan. Mun saha? Allah. Ajeng Rasul. Lain Utsman. Itu kenapa misalkan Mas Ahmad teu hayang dia umumkeun anak urang teh sebagai laporan. Tah gitu. Nya, jadi tadi mun aya kapenting mah teu sawios. Jadi anu dicarek mah jeleumana. Rek mere mah mau wartawan. Tah aya mah kan nu ngumumkeunana Rasul pengurus DKM sajabi. Nah, ikhwatiwah rahimakumullah, itu jadi tidak ada ketakutan di masa depan. Dugikeun ka geus teu hariwang anu naon anu di ieu matak keur urang anu misalna teu acan sapertos anjeunna kudu boga perasaan apa yang kita keluarkan itu teu membuat hariwang, teu membuat cek istilah nama labil keuangan nepikeun ka jadi naon jadi awon ku gara-gara impak teh. Makanya sebutkan yang paling baik itu adalah lebihnya dari kebutuhan, karena kalau sudah lebih kita tidak punya kebutuhannya sudah tercukupi. Nah, itu tidak ada rasa takut. Walahum yazanun, juga tidak merasa sedih dengan yang sudah lalu. Yazanun mah kesedihan mah bukan untuk masa depan tapi masa lalu. Dina hartian namun bab infak mah naon nu kaluarkeun teh teu jadi pi kasediheun. Hanas euy. Waduh, padahal mahnya tong kabeh tauan bika kitu. Namun misalnya orang sadayana
berinfak itu benar-benar menghalalkan pahala. Jadi ternyata butuh manajemen juga untuk berinfak itu supaya menjaga keikhlasan. Insyaallah kita lanjutkan. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanallahi wa bihamdihi.